Graneng gitu berarti. Hah? Mau nangka. Si Bayu mau nangka. Tadi orang cepat. Ah, udah tuh. Mau ngopi berapa tuh? Hah? Nak nongki kemana? Mana, Pak? Iya. Mau nangka mana? Enggak. Kita usaha aja. Tidak. Dan. Dek jual usaha lain. Muang. Ada yang pauk itu. Mau nyari duit ke dewek kita kemana duit nangka segala deh si orang itu nggak sabar hiji beneran tuh si bau nangka hiji silu hiji dua opat aduh yang dia bisa ini kadir gerak simpan paja anir nyari pak nah aja mau nangka si lanjut deh budak lingsuri coba kerja aja gas tak bawa kasau gurung apa gan kemang cepat itu bawa kasau yuk bawa tu mana muk nangka budak yo kasau yuk tak kani sing mulai kani sok nangka tu bebe jadi nah ni jang ribut ribut dia sahar muk nangka benar, Pak? Enggak. Yang, ya, omat papagah. Tong cilimitan kena barang batur. Mending mok nangkana tembang cepot. Kumaha lu mok nangka silaing nu batur. Dah enak, Pak, silaing tah kade. Tong sakali kade deui sia. Dasak mah kumang cepot dibere. Cakeureut leutik ku sia. Pak. Dengekeun papa gamang cepot. Oma tong sakali deui. Tong sakali deui nya, dihampur atuh mang cepot. Keur mah indung mah di luar negeri ge euy. Cing karunya kun jadi inung euy. Ah ayeuna dihukum ku mang cepot sia ayeuna. Ayeuna ku mang cepot wayahna sia dihukum. Lamun teu dihukum sia batu pasti bakal mok dangkeun mang cepot. Ayeuna hukumanana sia ku mang cepot sok sia. Dina. Maning nuang lenca anu hideung maning nuang lenca anu ejo pilih ya kumana oh kumana pot tong ceurik wae euy kudu wae kudu ngaporkeun sia ka ngasuhna kumana teh kamu si Mang Aceng mah eta kunaon eta ya Ceng naon kudu tanggung jawab si lain kunaon eta si Baa ulin ka kabaon ka ngewek udah dikunci euy dia digemau nah si Baa bisa aya di jero kebon nah kapangi ke barudak murulang layangan si Baa kena pakanang ka dewek laporan ka dewek kapanan didinya lain nu ngasuhna teh heeh nyeta deuleu euy asa di bibiran deuleu euy aing aduh asa di bibiran dewek mah euy tong kitu atuh eteun teh pan diajar agama didinya teh ulah sok neangan naon teh neangan codeka ngabauan ulah ulah kitu geur mah di dieu teh dititipan dengekeun inung didinya ku bapa didinya dengekeun kari-kari didinya kadon jadi maling naha geur mang cepot oge ka jeung saeutik cacilimita pan didinya teh di asupkeun sakola agama diasupkeun sakola SMP ngarah pinter didinya teh dewek asa dibibiran ieu aing mah dah didinya tuh nunggu asuh nak asa diwirang baru etan mungkin kabarum gitu etan banget kini ayo mana yang naon dia ceng mana yang gede gaji itu gak kasih lain sok itu seuran sebulan 3 juta mayar kasih lain karewek mah kur 120 mayar 120 teh tete sakali pandirinya mah mineng jaman ka urang ayo ngulina naon ceng dia baru udah kebabayan musyiat aduh ayo wajah itu pengana didinya atuh ngasuh udah mandak ari jajan motong seblak nu lada dewek ye teh saha nu maling nangka teh si Baa
Siki, ya, si Paja. Si Baa. Si Baa. Aduh. Kapangi gue si Iki, si Paja jeung si Ijai gitu. Aduh, keur naon eta Iki? Morolang layangan. Nah, dengekeun. Aduh. Tong kitu nya baanya. Kuping. Sok menta hampura ka Mang Cepot kadinya. Menta hampura ka Mang Cepot. Heeh, sok menta hampura. Sok. Hampura Mang Cepot gitu. Di hampura ka Mang Cepot. Tong sakali-kali deui mending lamun nangkah di Mang Cepot. Keur mah Mang Cepot teh gaji saeutik ku Mang Aceng barena. Heeh. Kari-kari nangkah nak di pauk deui. Eta teh dibikeun ka Mang Aceng nangkana kumaha si lain teh nangkah teh. Dijual kemana kan eta teh? Hah? Dijual ke naon? Ke naon duitna? Ke layangan? Nya dibere ke Mang Cepot tang layangan loba Mang Cepot.